Naon kahayang sia? Hayang dipodaran ku aing naon? Oh, geus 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 atuh geus. Hampura. Eta ge geus wae eta ge. Ngan omat ulah sakali-kali deui da aing teh lieur wa di jero teh panas. Wa ari wa. Oh, atuh hitung-hitung latihannya di neraka. Goblok sia teh emang aing rek asup ka neraka sia teh naon? Ngaku bener sia teh. Lain ngaku bener wa. Da urang teh sieun ku neraka teh wa ari wa. Tong kitu wa sia mah sarua jeung ngadawakeun aing asup neraka. Sieun Beda-beda teuing wa. Da sieun urang teh dileob di istrika cenah bejana wa neraka teh. Mana istrikana nu baheula make areng. Dirojok bool. Eh. Anu sieun mah bool ditojos wa. Di neraka teh eta anu sieun teh wa. Heeh, ari wa. Oh, geus geus. Oh, eta ge geus wa urang ge ngarti. Da urang ge geus teh tadi mah tak kieu ge ngan ulah sakali-kali deui. Da aing teh nyeri hate, da aing teh jelema pikirkeun ku sia. Eh, ongkong geus. Mina teuing hayang dibasoka ku aing naon. Hei. Mina teuing ari wa. Make polo. Waduh. Sia teh kabina mana teuing goblok sia teh. Oh, geus geus. Eta ge geus urang ge wa. Ongkong geus, ongkong ngadat wae sia mah. Kan ieu mah ngalingan mapan urang teh papada umat teh kudu saling elingan wa urang teh. Kudu saling elingan urang teh papada umat teh. Kudu. Eta mah. Heeh heeh. Di mana batur salah elingan ku urang. Di mana urang salah elingan ku maneh. Papada urang. Tak kitu dina duit oge di mana aing teu boga duit bere ku sia. Di mana aing boga duit tabungkeun ku aing. Da teu mere aing. Teh sudi goblok mere sia. Emang sia saha aing? Kabina-bina teuing ari wa. Heuh geus geus geus. Heuh geus eta wae teh ge. Ngan omat ulah sakali-kali deui da urang teh nyeri hate wa. Ari wa. Jeung sia mah ngomong teh kitu dilagukeun. Da geus dituna aing mah kieu. Da lentongna pangaruh cai meureun. Da aing mah baheula teh aing mah kieu ngomongna. Leuhong aing mah kieu bapak aing mah lagamna dangdut. Dangdut. Dangdut bapak aing mah. Indung aing keroncongan. Heeh. Bapak aing mah lamun nanya ka batur teh, ari maneh bade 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 ka mana? Eta bade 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 ka mana? Ya urang nanya teh dijawab-jawab. Ya aing rada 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 gelo. Nurun ka sia. Henteu anjing sia teh mah nurun ka aing. Aing mah teu gelo, sia we nu gelo mah. Kami tong kitu wa minta batur gelo eta neraka wa teh. Mina-mina teuing. Heuh geus geus. Eta ge geus urang oge. Eh, gini aya Gusti. Sugan teh aya Gusti di teh aduh punten atuh Gusti. Manawi teh aya Gusti teh tadi teh punten atuh Gus. Gusti kitu sia teh. Kan bae atuh dari kiridit. Da aing mah tong boro motor bahasa ge dikiridit. Ya Gus? Ya anjing bukan nya Gusti. Cik atuh ngaroromong meuni jara rempe ieu teh. Hayang ngabom we ka sia aing. Make jeung teu ngaroromong saking kararanengna. Aduh, ceulina teh kadenget brrrr gitu we meureun. Ngaguru. Nah, atuh nu budak di gogobog. Lain di gogobog milu wae. Oh, carek. Apan teu kadenge? Setrum ku sia. Sugan modar. Eta ge geus disetrum ka aing ngan kuat. Make setrum naon? Setrum aki. Ngadon aing nu kasetrum koslet. Oh, da setrum mana ulah kitu atuh mah make sutet atuh nu gede. Sia teh. Modar. Anjing sia anak kojor. Sia modaran aing belegug. Heeh. Ka ieu teh Gusti aya naon teh Gus? Ai sia Gusti Gus deui. Baikeun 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 bae. Tuh, aya dunungan teh ngamek, aya sia ngamek. Naon hayang ka alem ku dunungan sia teh naon? Hah? Hayang kapake ku dunungan, aya dunungan teh ngamek, aya sia ngamek naon? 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 Yang irung gede sia teh.